Dina Raraga nggak memulai budaya khas Jawa Barat, Himpunan Peternak Ayam Pelung Indonesia ngokolakeun kontes ayam pelung di Kecamatan Marga Asih, Kabupaten Bandung. Dina entah kontes ayam pelung anu diiluan ku warga ti sawatara wengkon teh, panitia ngalakonan seleksi dumasar kana tilu kategori, temimiti sora, bobot, turta, tampilan haya. Ayam pelung mangrupa salah seji satu khas Jawa Barat anu asalna ti Cianjur anu boga sora khas anu ilharna ngahudangkeun warga saban subuh. Minangka tarekah pikeun ngamumule eta budaya khas Jawa Barat, Himpunan Peternak Ayam Pelung Indonesia mareng ngalakonan sajumlahing tarekah kawas kontes ayam pelung anu dikokolakeun di Kecamatan Marga Asih, Kabupaten Bandung. Dina eta kontes ayam pelung, reapat tandang anu ngadaregdeg ti sababaraha wewengkon di sakuliah Jawa Barat turta di saluareun Pulo Jawa. Dina kontes kiwari, sawatara kategori anu diajen nyaeta sora, postur awak turta berat, sarta tampilan bulu hayam. Upang dipentas kontes ayam pelung ayeuna nyaeta aya tilu kategori, pertama kahiji bobot badan, kedua suara, katilu sareng penampilan. Jadi pesertana di mana wae kan? Kelarasan ia peserta ayat di beberapa provinsi, Lampung, Jawa Tengah, Jawa Timur, Jakarta, Banten, teras Sumatera Selatan. Jantan unggulan itu biasa di mana wae kan biasanya ayam pelung. Upami unggulan untuk sekarang untuk sementara saya nyata biasanya daerah Bandung sareng Cianjur. Garut intinya. Rancang naeta kontes ayam pelung teh bakal dikokolakeun kalawan mayeng di sababaraha wewengkon di sakuliah Jawa Barat, sangkan leuwih rea warga anu mika nyaho yen hayam pelung mangrupa satu asli ti Jawa Barat. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.